Oh. Bawah kontes selanya sing menang maneh tong ngerakeun. Aduh ngareneng jeung nu ngahulang euy. Waktunya pantau juri. Apa menulisnya apa? Mana orang sih, orang apa? Mana jangan orang. Orang. Saingan ketat nomor 22. Mulai nyengklek. Nomor tilu-tilu eta euy naon teh cicing. Nomor tilu-tilu cicing manuk nempel ka gigir teu disada. Ieu teu disada. Jadi manuk teh nyerang teh nu itu we jeung Pak Haji itu. Labret teuing nya. Hah? Labret. Settinganna tarik teuing. Sada manuk lama jalan. Turun tuh. Lumayan
Alah nyengklek anjir, sekarakeun digantang nyengklek kata manuk. Lo ningali ka ditu pasti nyerang, lo ningali ka gigi mah. Pak Haji mau ganageun we. Jeda mah sarua. Tah iki lagu kebangsaan anjir. Oh, kebangsaan deui. Ya, jika ada yang kehilangan kunci mobil Suzuki Bibirna teh jalan, kudu di tengah mainnya eta mah. yang merasa kehilangan kunci mobil Nah, ini kali jujur tuh nyada jadi tengah lawan. Paling ningali Pak Haji aja gitu. dia bisa nangkep pemainnya. Pak ini pak, pak ini tuh pak. Hah? Yuk. Kakarakeun biasana ngabret pisan ieu rada cicing. Biasana teh rada kenengnya gitu. Motornya. Nyosor terus nyerang. Enak mah yang nyengklekan udah bisa kedeung. Pasti Pak Haji. Mantap anjir, masuk tilu. Jika untuk pemain yang lain. Alhamdulillah.